Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Satacan lajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara noel subscribe-na oge toel oge gambar loncengna. Like jempolna oge, komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring, mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngabandungan dongengna. Sok ah deuh. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kilamu si remaju dina rajang ka Sirawing. Kayaan Sirawing anu teu bisa ngagunakeun ilmu pangenteng badana lantaran dikonci ku kakuatan ilmu na kilamusir. Harita ngajadikeun Sirawing tata gerakna jadi milu kababakeun ku anu jadi lawan. Gerakanana sarua jadi nyalse. Tapi kiduna teh dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan anu kudu mampu ngimbangan kakuatan tanaga lapisan anu jadi lawan. Lantaran teu bisa ngagunakeun ilmu pancering bayu mangrupa ilmu pangenteng badan anu geus tepi kana puncakna. Harita pikeun ngimbangan kakuatan anu jadi lawan Sirawing ngagunakeun ilmu pancering bumi. Sapasang sukuna lir upama anu maseuk kana lemah. Sapasang dampal sukuna rapat pageuh kana taneuh. Barang datang panarajang anu jadi lawan. Saperti tadi deui bae Sirawing ngapendung panarajang lawan ku sapasang leungeunna. Bantrok dibae sapasang leungeun masing-masing anu pada dieusi ku kakuatan tanaga lapisan. Nimulkeun sora anu pating gereduk matak linu anu ngadenge. Heuk geduk deus. Hiuk deak deus. Jalideug. Kila musir ngadalideug mundur ka tukang kadorong ku kakuatan bantrokan. Sedengkeun Sirawing anu ngagunakeun ilmu pancering bumi tetep mancu dina tangtunganana. Kegeser seutik-eutik acan sapasang sukuna. Kilamusir gancang mancu kentang tungana wae karung merhatikeun kaayaan anu jadi lawan tos carita. Tesangki hebat oge maneh Syahrawing. Jasa kitu babango. Tesangki geuning sia teh. Henteu kintena sae eta jurus teh. Tengah geser eta sampean. Tesangki geuning yang sia teh babango. Hayang jadi hayong terang emu naon sia teh. Anu digenwakeun ku babango teh. Aduh. Asa ngabodor ya mah. Aduh ampun. Nyata kudu hayangnya. Emu naon atuh ki ah. Apana anu kudu dipikirkeun ku Kila Musir mah. Kumaha carana supaya bisa ngerubuhkeun kuring? Apalan eta nu penting mah ki? Unya Kila Musir hayang disebut leuwih punyul. Ulah jajablok kitu salira rawing. Ieu tarung teu acan lekasan, goblok. Aing masih keneh
tiasa mancu. Eleh, ku babangok sia. Ya aing masih kena bisa nangtung, caprawi. Semuhun atuh, mangga-mangga. Nu maca kanjang kuring rubuhkeun ge. Apanan mun ge bisa ngarubuhkeun kuring mah, rek kumaha bisa disebutkeun unggul atuh ki ah. Sorah, pindut deui ki. Mangga babangok, urang lajengkeun ieu tarung. Nu mawi salira kedah tatan-tatan. Dina jurus oge entong kabawa kenyase. Sia teh ciga nutu nyatu. Sumuhun mangga menawi sok ah. Tadah yeuh rawing serangan tikula. Ya rawing kedah ditampi. Aduh nak, ieu teh kumaha geulut teh kumaha? Geus teng merhatikeun batur ieu mah urusan kuring. Manawi tahan katampi usalira bebengok sateh rawing. Sumuhun mangga atuh ah. Gojleng kila musir ngagajleng deui nyase. Maju dina rajang ka si rawing. Ngagunakeun kakuatan tenaga lapisanana tilu parapat bagian. Daya panarajangna leuwih kuat batan tadi. Si rawing anu kukuh pancuh dina tangtunganana. Harita bangun anu ngahaja mere longkrang kanu jadi lawan, pikeun ngasupkeun panarajangna kana dada manehna. Waktu panarajang kila musir datang, si rawing an saukur nakis leungeun kenca lawan ku leungeun katuhuna. Sedengkeun dada nang hajah teu dijaga. Ningali kana eta kasempetan kila musir geus henteu micen di waktu. Leungeun katuhuna harita ngakempur dadana si rawing. Hiuk cebrot deus. Dada si rawing nengal pisan kabeulangan ku panarajang lawan. Tapi ukur geses sababa detik leungeun kenca si rawing ngasupkeun panarajang balesan ngagunakeun kakuatan ilmu pancaring bayu anu ngandung hawa tiis. Kila musir ngagerok kaget nahan kanyeri. Dadana kabeunangan ku panarajang balesan ti si rawing. Dina ngagerok nahan kanyeri ge anger we nyase deui. Hiuk ceblor des. Aduh. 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 Aduh nyeri. Aduh nyeri rawing. Tekengeng kitu siah teh koplok. Meni ngebongohan siah teh babango. Tangkurak siah jangkar kehen. Hiya bangkiung. Kila musir ngabangkiung mundur ka tukang. Sedengkeun si rawing masih kena tetep pancuh dina tangtunganana. Para rajang lawan anu geus ngagempur dadana henteu ngajadikeun si rawing ngageser dampal sukuna. Ilmu pancaring bumi memang hebat anu tangtu we kakayan jadi namahan kana kakagetna kila musir dina waktu harita. Kila musir gancang mancuhkeun di kuda-kudana. Neuteup seukeut ka si rawing anu harita bangun anu nyengserikeun. Apanan panarajang anu kena sasaran masih kena can bisa ngarubuhkeun kuring geudingan kira musir. Aduh, aduh ampun. Apanan kuring geus jadi tengar ti kunaon bisa kieu teh nya. Kira musir beuki tambah panasaran ngan manehna jadi beuki kabuka matana. Jadi tambah ngarti kana kemampuan anu jadi lawan. Tahapan ajen pangarti ilmu silat si rawing nyata geus tepi kana tataran ilmu silat anu pinunjul. Dina kayan masih ngerasakeun kanyeri dina dadana. Anu katembus ku kakuatan hawa tiis. Harita kila musir terus nyarita ka si rawing. Tekengen nyarios kitu sia teh bebengok. Setan kurang ajar jangkar kehed. Cekenging mun kitu mah paneh teh tos moal dipasian di ampun ku aing sia koplo. Kapaksa aing bade ngagunakeun jurus anu pamungkas.
sagedap deuik maneh bakal lubus ya bebengok kerawing aram jadah. Alah, teras-teras mah panas ka aing sate setan. Dada aing nyeri rawing, dada aing nyeri. Nyarasin aja deh. Alah, ari dada nyeri keneh mah. Atuh ulah maksakeun ngagunakeun jurus pamungkas sagarupa atuh ki ah. Apadan ke bisa terus ngabayakeun ka diri sorangan atuh ki. Kira musir. Badan teh ki. Tos nyeri os kitu deui sateu babango. Nyaan maneh kedah dipodaran ku aing pami kitu mah sia. Awas ya jurus pamungkas bari digunakeun ku hamba anu tangtosna oge nu dipihareup babangok sia tiasa rubuh sarawi. Anak saha sia teh ke kerasa lama geus eueuh aing. Naon maksudna ari gila musir ah. Nya kuring mah anak bapana. Ieu eceun teh jeung anak indungna. Da di teh lain porojol tina beulah batu ge. Indung nu ngandung bapa nu ngayuga. Ari aki kedah nyeros kitu patut sate koplo. Rupina masih teh henteu tiasa disabaran deui. Maneh teh kedah modar kuleungeun aing rawi. Mun mangga, mangga. Jadi mun geus kitu mah atuh ki lah. Apalan kudu puguh yeun masih kene arek diteruskeun. Acawa dicukupan sampai di sini dulu ini tarung teh. Apadan ari keur kuring mah kari kumaha karep jeung hayang ti lamusir we. Rek terus. Oke, okay. Atuh cukupan sampai di sini juga oke okay, ki. Ki lamusir terus cengkat nangtung. Barinya pangandadana sumenggirahan ka nyeri. Harita ki lamusir terus nyarita ditujukeun ka Sirhawing. Geningan tambih karaosku ku diri aing nyerina kabina-bina sateh rawing kawaisain kakolot sateh nite ngagaduhan idego nya alitos kieu aing bade keras mantog sakoplok. Aduh dada aing engap jeung ieu bujur rarempodan duh. Nah, saya salira teh teuih ngakaya aing teh. Padahal kirangan we sakedik atuh panonyok teh supados teh seulting kana angen. Nyeri, nyeri, rawi, nyeri. Tos dugikeun ka dieu heula wae ieu tarung teh ulah diteruskeun ku babangok sia satera wing koplok. Aing ngaroskeun nyeri dada. Na dada anu nyeri atuh ieu si bungsu anak yatim oge ngiring ka jejeg ku babangok sia. Karaosena seueul jeung mengsol. Duh, anu ngajeneng sagede salak teh geuningan aduh kabeunangan ku babawok sia rawing. Nya, wajana we nyeri maki ah. Nah, ri aki, abdi basa heuleuy ki, tong ngomong kitu sia mah pang aing mah kieu. Aing mah teu bisa buru-buru kawas batur. Nah, ari sia rawing teu euih-euih teu boga rasa jeung rumasa. Pan aing teh geus kolot nya ge ngajak ijen jajaten kirangan atuh sakedik mah sia teh koplok. Nya teh ah. Apan eta mah bungan aki sorangan ki. Anu hayang ijen jajaten ari kuring mah kada nyumponan kana hayang ti lamusir. Ari sugan teh moal waka. Ini trek kajol ima heula ari aya ki teh. Masih karaos nyeri dada aing sia koplok. Aduh. Ari salira nyeros teh ka mana karep sia teh rawing. Kanggo naon aing asup heula ka jero gogobrog koplok. Rupa-rupa maneh mah. Aduh. Aduh. Nyeri keneh rawing dada, dada nyeri rawing.
ya si bungsu nyengso anak yatim nah si teh anu mana yatim teh iya nu guna genol oh kantong semir nyawayahna we tuh bisi si teh bercantan madeuleun kita murungkut gitu anjir alah teh teuing bungsu ngiring kajajak ku babagok sirawing alah ampun we ka si bungsu watoskeun. Ya kitu apa dan ari nyeriman nya kudu diubaran ki ah. Wayahna we meunang dua poe mun masih kene karasa nyeri teh kira musir wayahna eta mah. Heula kumaha atuh? Apa dan hayang sorangan hayang bukti mun kuring teh mampu mungkulan ajeng pangarti kira musir. Jadinya berwayahna we ki nya. Aduh, nyate sawios atuh sia teh kurang ajar. Aing memang alu lepat. Dah siap gitu ngomong tita tadi kasih maing teh du. Aing nama rupina badi trasman tok we. Mohon badi amitan we tipayunan babagok sia. Ah, mangga kasadayana. 10 jeung 15 di jumlah jadi salah we. Teboga suluh, teboga bias badi pamitan we abdi teh. Suhun mangga, mangga suhun. Alah. Kila musir harja terus ini tempang na jumarik jeng. Gesin terwak liak deyi. Kiwarsa jeng bah eon harita datang nyamperken. Sagesa deket kiwarsa nu harita panggilanan nyarita ditujukin kasirawing. Alah. Hati kula jadi ngemplong ya jang rawi. Satadi nama. Aya rasa salampang inggis jang rawing rubuh eleh jajatin kukila musir. Jago kolot anu kamampuan ilmu silat memang hebat jang. Sana jan gerakan anak bangun anu nyase. Tapi panarajang na nyidem kekuatan anu ngabahayakin pikin anu jadi lawan jang. Gadeta we abah majang rawing. Hayang seri. Hayang ceriteku ngomong lakila musir. Anu seperti kitu. Padahal banges we. Tong jadi jago sakina ngomong kawas kitu mah ya. Asa kakara ayeuna abah mah. Bagihan jago kol tawas kitu. Ari paroman galak jeung garang. Ari nyeritana melinga kebelai. Kadang-kadang lemes, kadang-kadang kasar ta. Nyata gitu bahlah kakara abdi geus umur hirup aduh apana masing-masing jaman teh memang rupa-rupa bah nya da awing geus sarua kakarek ayeuna panggih jeung jago kolot tawas kilah musir mah ya anggap we ka mangarawak tapi apana kitu ya gitu-gitu oge ilmu silatna mah lain dalawara awing tadi ge teu bisa ngagunakeun ilmu pangenteng badan bah tadi teh baru kanan itu aja. Saking ku hebat-hebatnya cah ilmu kila musir. Tuasa. Alah. Jadi ngayak keriungan jeung paranormal cah teh ayeuna teh. Sirawing jeung terus nyalenggorkeun obrolanana. Teu hayang kapapanjangan ngabahas masalah kila musir sigana teh. Nya pugu we kudu jadi atuh jang rawing. Geus bisa dibayangkeun kudu dikula ge. Paranonoman anu hayang bisa karena jurus teh bakal ngarasa suka jeung bunga hatena jang. Ku kira-kira bisa sabari lah jang rawing aya di lembur teh jang. Nya ari awing mah ningali kana kaayaan we ki. Apana ari kudu lila-lila aya di dieu mah awing ge boga karep jeung pamaksudan. Heuh pamaksudan anu sejen. Anu sarua penting na ki. Ya etama kumajang rawing we. Kula mercayakin sapinuhna kumaha carana ngalatih jurus kanonoman warga pangesi lemur jang. Oh sangkan boga kemampuan ngabela diri gitu. Kucara kitu mangka mundina hiji waktu aya karaman anu datang ngaranjah ka dieu teh. Paranormal
bisa sartawani nying harapan tindak laku kejahatan. Kula ina werek pamitan hayang geura riungan jeung paranormal teh ieu teh jang. Geus kitu mah kiwarsa pupuh eta lembur terus ini dijajabkeun ku paneuteup Nasirawing jeung Bah Eon. Bareng jeung lajuna waktu dina poe isukna Sirawing boga pancen pikeun ngalatih paranonoman anu aya di eta pilemuran. Latihan jurus teh lumangsung dipakarangan imahna kiwarsa pupuh eta lembur anu kabeneran lahana kawilang lega. Laluasa dipake latihan ilmu silat anu diiluan ku belasan urang paranonoman. Sidengkeun di tempat sejen harita Jaka Sinangling karek beres sarapan jeung Aki Wandi rek terus indit nulungan Nyi Eulis Tea. Nini onah anu harita keur cumarita ditujukeun ka Jaka Sinangling. Jadi cek nini mah dipikirkeun deui anu asak sujang. Mun sakirana bakal ngahabayakeun kana kaselamatan jiwa sorangan mah ulah rek maksakeun maneh sujang. Nulungan ngubaran Nyi Eulis teh nya dalini teh embung mun nepikeun ka si sujang cilaka mah sujang. Maneh teh kudu ngomong kitu nini. Urusan cilaka atawa modar mah kumaha engke we cek aing manjir. Anu jelas aing geus janji ka si Ceu Ibah jeung si Kang Udan inung bapana si Eulis. Nyata bakal datang ubaran ini. Sabab janji teh hutang anjir. Aing teu bisa ari kudu henteu nyumpunan kana janji aing mah. Bener teh Ki? Ya Ali rebah linya lawa akeun geus bisa ngalang-halang jang. Kali sok janajian gitu yang Sinanglingi kudu ngaji, jang. Wajar mun sini ni ngerasa salam pangun. Sabab demi harap menepikan ka jang Sinangling jadi korban ngajang. Cek aing ge urusan cilaka jeung modal mah kumangke we ki ah. Terus terang aing jadi penasaran anjir. Pang-pangna dukun kecul anu geus ngagelokeun si Eulis ku diwarah ku aing anjir. Gableg pangabisa teh kalaka dipake jail ka sasama si koprok teh tah. Jadi maneh mun tong ngabayangkeun anu lain-lain ini anu kudu dibayangkeun ku maneh mah aing cing salamet. Terus si Eulis ge cageur tina gelona. Eta anu penting mah nini ngarti, ngarti sujang. Hanya ngarti nini oge air lebah dinya nama. Hanya cacek nini oge sujang. Ulah gagabah. Dina ngalakukeun tindakanana gitu sujang. Aduh ulah gagabah. Ini apa nancek si sujang ge eta dukun anu geus ngajailani Eulis teh. Bakal terus jadi marikan kasih sujang. Sabab sanajan dina jarak anu jauh. Manehna bakal nyahuan karena tidak kasih sujang anu ngubarani Eulis. Menges maneh montong terus mikiran wai aing. Oh mikiran aing cilaka atawa modar anjir. Hoda muniat aing kudu modar mah. Waktu dikebelus karena jero jurang anu sakitu jona. Kudu nama aing teh geus modar. Tapi dacan waktu na aing modar. Bener teh Ki? Ya memang bener eta caritaan teh jang. Jadi gitu dah nini geus boga pikiran nu lain-lain ah. Doakeun we aki jeung Jaka Sinangling sing pada salamet bisa marulang deui ka dieu. Kumaha urang yang aina wae atuh jang. Nyaho atuh mantuk aina wae kina lekin hadeuy ki. Apa cek mana oge talembuna si Ceu Ibah teh memang jauh. Meungeus maneh lah mantong mikiran wae gorengeunaan kaayaan aing nini. Aing jeung si Aki rek mantuk aina wae kini ah. Geus kitu mah harita Jaka Sinangling jeung Aki Wandi terus arindi dijajabkeun ku paneuteupna nini ona anu nangtung di lebah lawang panto.
Henteu kacatur di jalana harita jaka sinangling jeung Aki Wandi tepi ka tempat anu dituju. Kadatangan jaka sinangling jeung Aki Wandi pada ngabagakeun ku Ce Ibah jeung Kang Udan anu geus rila narungguan kadatanganna. Ningali kana kaayaan imah di jero imah nama Ce Ibah jeung Kang Udan teh beunang disebutkeun jalma aya lain jalma susah. Ngariung opatan di tepas harita Ce Ibah anu keur cumarita. Ceuk kitu deui Kang Udan ngarasa bungah jeung bagja anu lain dikieuna ieu teh. Sabab jaka sinangling aya datang nyupuran kana janjina. Barosa tadi nama Ceuk jeung anu jadi salaki teh. Rada kaketegan oge hate teh ingis jaka sinangling teu jadi datang. Bener kitu Jang Sinangling. Hanya ada harapan Akang jeung Ce Ibah teh. Ngan kali tinggal ka jaka sinangling ya teh. Sabab geus dicobaan ku sababara urang tabib. Kitu deui jalma anu bisa. Anu ngahaja sina datang ka dieu. Tapi weleh taya numpah nuntun. Taya anu mampu ngubaran. Cek aing ge. Apan si dukun gejul anu geus ngagunakeun ilmu naka si Ce Eulis anak mane teh. Memang lain dukun sambarangan, anjir. Eta mangkeluk teh memang gableg kakuatan ilmu kagaiban. Ari Ce Eulis na anak maneh di mana ngajodogna ayeuna ce? Nyeta masih kene aya di jero kamarna. Can kaluar eta anak Ce teh jaka sinangling. Biasana sok beurang we hudang sarena teh. Kadang-kadang mun kaluar ti kamarna sok dinangkayaan bubulucun teu make baju terus ngengklak di buruan bari ngawi. Geus era deui we eceu mah ku kabeh tatangga jaka sinangling. maneh teu kudu kaget mun si Eulis ngaranna oge jelema gelo atuh anjir. Lain ge anu teu hideung. Ari teh kitu-kitu acan mah bener teh Ki. Jaka Sinangling ngareret ka Aki Wandi anu direret gancang ngajawab. Ya bener geuna. Jadi cek Aki mah Nyai Ibah kitu di Jang Udan. Enjeung kudu ngarasa arazubahan. Oge henteu kudu elan. Sepeda lu jadi anak urang seperti gitu kaayaanana. Udah saha kolot lu hayang lu jadi anak katarajang kitu. Ngan mudah-mudahan we atuh ku tukang lancarana jaga sinangling dan Eulis bisa pulih deui panjeg deui ka sadara-dara kitu da. Ce Ibah harita nu nyarita deui. Mohon abdi pun lancek ke henteu ari arah subahama aki. Mung jantan ngabatin we siang wangi. Teu ariku balas mikiran nu jadi anak gitu. Puguh anak Ece teh beunang disebutkeun wanoja panggeulisna di ilmu urang mah. Lain nabeuh maneh Ece mah ngan kitu ceuk caritaan warga di lembur. Minangka bintang nawe anak Ceuk teh di ieu lembur mah jaka sinangling. Ceuk aing ge eta si Eulis anak maneh teh loba anu baroguheun ceuk. Anu harayangeun ngawin ka eta anak maneh teh anjir. Tah lalaki anu ditolak cintana ku anak maneh teh jadi terus dendam ka si Eulis. Terus minta tulung ka duluna si dukun gejul teh atas si koplok si kurang ajar. Maksudnya mah, mun henteu beunang dikawin ku manehna, mending sina gelo anak maneh teh. Engke mun geus gelo, sina terus ngajubleg. Dikawinkeun jeung risung anjir. Hayang puas we ka si koprok teh. Teu ngingetkeun kana dosa si anjir teh. Anu mata ku aing ku diwarah lalukeun kitu patut mah. Terus maneh ge ulah sok ngajodoh-jodohkeun si Eulis ka lalaki anu teu dipikasuka ku manehna, Kang Udan. Tapi nah ada Akang mah asa can kungsi
ngaremokeun anu jadi anak. Cek perasaan mah kitu tajang sinangling. jeung aing mah montong ngabohong anjir ah. Teu kudu bela diri sagarupa dina uga eugeuna ge aing mah geus bisa nebak. Maneh kusi ngajodo-jodokeun anak maneh teh jeung lalaki anu ngaran si Sengkuy nya, si Sengkuy tah. Sabaraha kali si Sengkuy, si Jang Waria, aita teh kudu dicolak ku maneh teh, susi tatang kamrin. Terusna di Sidi Pamudi, pansabaraha hulu tah. Nu ditolak. Pedah leujeungan dina usaha kalkarek terus kajodokeun ka si Eulis, ka eta Mangkaluk. Geus pugu jelema celemeuh mah ka si Sengkuy, Jang Waria. Si Mudi, ah tibaralik eta mah. Aingnya gicang papangi, aing mas apal. Lah, jeung eta Sengkuy pan kableg pamajikan, anjir. Kang Udan ngabalieurkeun beungeutna bangun anu era. Kitu nate malah dibarengan kurasa kakaget sabab jaka sinangling bisa nganyahuankeun kana tindakan anu kungsi dilakukeun ku manehna kanu jadi anak. Akiwani harita miludi mairan caritaan. Jadi ayeuna kumaha ye Jajang? Kumaha naon maksud mah teh Ki? Anu bare nya capek teh. Nya maksud agi teh Nyi Eulis anu aya di jero ka mana? Sina kaluar atuh di jero ka mana? Bilaku aya ki masih geuning sare. Montong make jeung dihudangkeun sagarupa anjir. Meungeus antepkeun we lah sina kaluar sorangan di jero ka mana. Engke mun ngadekeun sor aing ge bakal terus kaluar ka si Eulis teh Ki. Sakuengke kumaneh kabeh saksian anjir eta si Eulis teh kaluarna ti jero kamarna teh bukna ngahaja dirumbaikeun sina awut-awutan bari make baju anu sarwek sikap jeung ngomongna jadi galak heureut nyingsinan ka aing tah anak maneh teh anjir da aing lain kahayang maneh eta mah tapi kekuatan gaib anu nyanding ka dirina kitu. Sok saksian kumarane. Nya, buktikeun ke kumaneh duaan. Anu jadi indung bapana. Bener henteu ieu anu diomongkeun ku aing teh anjir. Ari keur sapribadieun ageung mah Jang. Percaya kana caritaan Jang Sinangling. Nyai Ibah jeung Jang Udan ngandang tuwe keur anu acanya ho sahaja ka Sinangling mah moal wae kapercaya kana carita dana mun cacan mabuk di gitu. Terus engke mun Nyi Eulis kaluar ti jero ka mana teh wae ka kumaha sikapna ka jaga Sinangling. Sabagi kumaha sih pagi-pagi teh ngomongna. Ah, lagi ya, jangan kawas lagi tu. Ya, ka aing bakal ngajakan sasalaman ka si Eulis teh, Ki. Gaib anu nyanding ka dirina si Eulis bakal nguji karena kekuatan aing, anjir. Dampaleungeun si Eulis bakal panas ti beda ti seuneu. Jadi mun sasalaman jeung aing teh, kokon aing rek sina tutung, anjir. Tapi, eta mah cana naon. Aya keneh kakuatan anu leuwih hebat anjir. Kitu Ki euy. Waduh. Wae geus wae bisa diimbangan ka kakuatan panas teh. Sia, kamu leungeun Jang Sinangling lebihkeun ka tutung mah. Wah, kira-kira na bakal bisa diimbangan geus Jang. Duh, nah kumaha atuh bet kalaka bakal kitu geuningan eta tindakan anak. Eceuk teh jaka Sinangling. Bet kalah kaboga karep hayang nyelakakeun ka urang kubaharan. Lah jadi eceuk jeung si Akang kudu kumaha engke teh jaka Sinangling. Nya meungeus we maraneh duaan mah carici ngajedog deuleukeun we aing. Geus jadi urusan aing eta mah ceuk. Heuda maneh duaan moal bagung naon-naon bae na oge. Lumatak iwati neuleukeun aing nungubaranana cek aing oge anjir. Nya eceu mah karikumaha jaka Sinangling we ah. Memang bener eceu jeung si Akang na rek bisa ngarti kumaha ngeunaan urusan anu kitu mah jaka Sinangling. Akang geus sarua ieu teh Jang. Sarua kumaha Kang Udan? Sarua. Urusan anu saperti kitu mah rek masakan we ka jaka Sinangling.
Mudah-mudahan we jaga si Nangling bisa ngungkulan gaib anu sumaning ka dina punanak. Pugu eta mah memang geus bagian jaga si Nangling ni akang mah nya geus salah ku babana teu bisa kumaha-kumaha gitu ja. Cek aing ge geus jadi urusan jeung tanggung jawab aing eta mah anjir. Tapi aing sorangan ge can bisa mastikeun bakal mampu. Maka mampu moal gitu ngalawanan kekuatan si dukun gejol teh gitu anjir. Mun aing nepikeun ka nya geus pasti eta mah kata ah aing bakal modar. Terus si Euris ge sarua bakal milu jadi korban. Sakadeung deui si Euris kaluar teh ka mana yeuh yeuh yeuh. Caritaan Jaka Sinangling tetela jadi kenyataan. Sanggeus ngomong kitu langsung harita waktosna seueur.